Berkar saluran drainase anu goreng sejumlah hinjam protokol di kota Cimahi ka keumcaah pejumaah anu anyar kaliwat. Cenung heum eta jalan tepi ka 40 cm kukituna nu tarumpak kendaraan leuwih iat nalika mentasan caah. Lianting heum jalan eta caah teh narajang pamukiman warga tur arasup ka jero imah. Nya kawas kitu kahayaan patri marga di jalan protokol Amir Mahmud Kota Cimahi poe Jumaah peuting mangkukna. Kendaraan boh motor boh mobil kudu leuwih iatna nalika ngalalar ka eta jalan anu ka keumcaah. Cai anu ngeum eta jalan teh tepi ka 40 cm ku kituna rea motor anu mogok. Lianti ngeum jalan raya eta caah teh narajang pemukiman warga tur caina asup ka imah. Bari marake pakakasa puratina warga sateka polah nawu cai anu asup ka jero imahna. Hujan aja, hujan kurang lancar salurannya. Kan airnya sekarang mah dari mana-mana ke sini, dari Cihanjuang ke sini, dari Cibabat ke sini. Dan di sini kan bawah, jadi air masuk ke rumah. Eta cah anu karandapan di kota Cimahi teh lianti balukar hujan anu gede, oge balukar tina saluran drainase anu goreng, kugituna cai limpas ka jalan jeung sajumlah imah warga. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.